ayuna dituar, misalkan aya penghunina, misalkan makhluk-makhluk gaib, makhluk-makhluk halus misalkan. Bisa bae pindah ka imah, misalnya kan, ngilu ka imah gitu kan. Karena imah batu dirusakkan gitu. Bisa bae. Terus misalkan aliran sungai disempitkeun atau kumaha, digali kumaha misalnya. Jadi hayang dipapantos segala naon kan gitu. Jadi engke bisa bae imah batu dirusakkan. Secara logika bae, imah orang tanpa pamit di sana ban rusak. Marah teu, kan gitu logikana gitu. Jadi orang kudu dipakai aturanana supaya ulah saling ngarugikeun. Sampurasun ya, ngaran abdi atanapi lamun di dieu mah ngaran aing ya, Jamal. Jadi terkait dengan ya masalah umur, orang teh lahir 8 tilu, ada kurang lebih meureun 30 sekian lah gitu ya. Jadi kegiatan masyarakat Baduy memang mayoritas bertani ya. Bertani, cocok tanam, terus ya nu teu meunang ditinggalkeun gitu nya. Eta salah sahiji adat kebudayaan kami masyarakat Baduy, yaitu bahwa tani itu wajib gitu karena pikeun kebutuhan kehidupan gitu. Ya terkait masalah tani ya tadi teh ya gitu ya. Segala sesuatu anu sekira-kira manfaat pikeun kehidupan naon bae dipelak atau ditanam gitu. Memang anu jadi bahan pokok anu wajib seolah-olah di masyarakat Baduy eta cocok tanam padi atau padi huma. Melak pare teh gitu kan. Jadi seolah-olah wajib setahun sekali gitu. Walaupun di satu lahan ataupun satu kebun ya, tanaman pare eta kan dicampur. Jadi untuk khusus pare gitu kan. Jadi dicampur aya terong, aya cabe, cau, kayu, cikur, jahe dan lain-lain istilahnya kan. Jadi ketika setelah panen pare atau padi ya, engke tumbuhan lain. Yaitu buat mencukupi kebutuhan hidup sehari-hari. Semacam hasil tani-tani nu lainna gitu. Karena alhamdulillah masyarakat Baduy mah mudah-mudahan tetap terjaga, tetap lestari ka dituna gitu nya, ka harupna. Jadi insyaallah nu kalaparan moal aya gitu. Sementara ayeuna ge alhamdulillah gitu nya. Jadi ke kebutuhan sehari-hari mah alhamdulillah gitu. Bisa mencukupi karena tetap dijaga, dilestarikeun masalah tani eta gitu. Karena mayoritas bertani oge aya oge misalkan anu dagang, misalkan hasil bumi gitu nya. Aya penampungna. Situasi lingkungan berbicara ya pelestarian ya. Jadi lebih cenderung ke pelestarian berarti ya. Jadi itu jauh beda dibanding baheula atanapi zaman dulu gitu kan. Masalah pelestarian. Cuman mungkin aya saeutik perbedaan memang karena memang dunia semakin modern, banyak pengunjung, banyak kemajuan, banyak perubahan zaman. Tapi tentang pelestarian mah memang perlu ditingkatkan gitu ya. Perlu ditingkatkan masalah itu meureun. Hiji salah sahijina kumaha carana orang ngajaga ngelestarikeun lingkungan supaya ulah terjadi longsor, ulah istilahna timbul global anu teu sesuai istilahna atau napi hujan berlebihan atau panas berlebihan. Jadi kumaha carana harus orang ngajaga keseimbangan alam gitu. Jadi tetap kembali ke jiwa manusiana gitu nya. Harus sadar jeung menyadari gitu nya. Bahwa alam semesta ieu kan rek saha anu ngajaga iwalti meureun pendudukna masing-masing anu boga lingkungan terutama. Gitu. Masalah
kumaha carana ngajaga istilahna sumber-sumber mata air, kumaha carana ngajaga istilahna aliran-aliran sungai, kumaha carana istilahna orang supaya ulah ngarusak lingkungan, ngarusak diri pribadi masing-masing. Jadi gunungna ulah dihancurkan, ulah dilebur, lamun cek pribasa dia. Lebakna ulah diruksak, sumber-sumber mata air perlu dijaga dilestarikan. Eta bikin kehidupan masyarakat setempat maupun anu lainna gitunya. Contoh misalkan sumber-sumber mata air lamun kurang digali ya, atau api dicemari gitu kan. Eta sama dengan ngarusak jiwa orang sorangan gitu kan. Tapi lamun dijaga dilestarikan, naon misalkan induk-indukna, misalkan pepohonan anu aya di sekitar sumber mata air, eta perlu dijaga. Ulah ditebang, terus ulah di kotoran, ulah dicemaran gitu. Eta insya Allah ngahirupan. Eta salah sahijina gitunya. Terus kedua, kumaha istilahna carana orang ngajaga aliran sungai supaya istilahna teu ngaganggu gitu. Ulah diganggu aliran sungai, misalkan entong istilahna digedekeun ataupun disempitkeun gitu ku kadorong misalkan ku orang hayang memperlebar lahan istilahna kan. Eta sama dengan pelanggaran gitu. Jadi ngarusak lingkungan. Karena pada dasarnya hukum alam eta perlu orang pakai gitu. Lamun teu dipake ke urang, engke bakal timbul karugian masyarakat. Contoh misalkan aya gunung didatarkeun misalkan. Padahal di gunung eta kan pikeun kehidupan, dijaga dilestarikan tapi pikeun kehidupan orang pada dasarnya. Nah, sumber mata air, terus pertumbuhanna misalkan. Kandungan obatna misalkan. Terus lamun misalkan orang kadorong ku hawa nafsu serakah, mudah terpancing oleh duniawi, eta tanpa berpikir misalkan kaharupna lebih jauh, teu mikiran istilahna anak incu urang, ya. Meureun hanya sesaat gitu. Lamun cukup ge gitu. Dalam arti mencik urang mah eta kan tidak berkecukupan, lamun urang teu bisa ngajagana gitu. Seperti itu. Kuduna gitu. Karena tadi teh ya lamun urang pakai pupuk kimia, ya, jadi sama dengan mencemari, gitu kan, mencemari lingkungan. Jadi tumbuhan-tumbuhan lagi, engkena geus teu alami deui. Soalnya zat-zat racun eta terserap, misalkan ke makanan, beti-betian, tumbuh-tumbuhan. Eta kan tumbuh-tumbuhan kan menyerap zat bumi, gitu kan, anu ngahirupan. Nah pasti kadar-kadar racunnya naik karena pepohonan istilahnya, karena buah-buahan. Nah di dahar lah istilahnya ku jiwa manusia, nanti pindah deui gitu kan, racun sampai mana ge gitu mal hilang gitu. Itu kan. Jadi walaupun di dia memang aya penawar racun misalkan dina tumbuh-tumbuhan aya gitunya. Tapi lamun misalkan orang tetap kitu jeung kitu, nah tadi teh ya gitu kan. Jadi bakal rusak. Jadi kudu sadar lingkungan lah gitu. Hiji perawatan ya intinya mah kayak semacam tradisional bae lah. Pupuk-pupukan, pakai pupuk organik misalkan kayak daun-daunan. Itu bisa. Pupukan misalkan obat-obatan bisa, obat hileud, obat simet, misalkan hama-hama nu itu pikeun ngusir-ngusir hama kan. Bisa gitu kan. Jadi tinggal ditumbuk, misalkan ditebar, tanahnya bakal subur dan mengusir hama aya di dia gitu. Contoh misalkan padi, daunan segala macam sabaraha rupa lah gitu. Jadi ditumbuk, ditebar, aya syarat misalkan. Hanya istilahna walaupun satu pohon misalkan ini yang dijadikan syarat, ditanam di tengah kebun bisa mengusir hama. Kami masih percaya jeung kami ngabuktikeun gitu bahwa syarat eta perlu. Ini ku kami kan masih dipakai di masyarakat Baduy. Terkait dengan larangan sabenerna mah gitunya, lain di masyarakat Baduy bae, lain di lingkungan Baduy bae gitunya. Masalah larangan kumaha istilahnya orang sopan santun, menghargai alam, menghormati alam lingkungan, istilahnya supaya ulah istilahnya timbul suburna misalkan. Jadi penghunina istilahnya menghargaan ka urang gitu. Jadi pada dasarnya kan walaupun orang teu bisa nempok karena makhluk-makhluk halus, tapi kan di mana tempat pasti ada penghuni
gitunya pasti aya penghuni gitu, entah itu misalkan setan, entah itu genderuwo misalkan, entah itu kuntilanak lah gitu, pasti aya penghuni di mana kayak gitunya. Nah lamun misalkan orang hayang ulah saling ganggu orang pakai aturanana gitu. Hiji orang sadacana kakasab ataupun bekerja baca doa. Nah aya bismillah nah di dia kayak gitu, cuman beda kalimat-kalimat nah gitu, aya doa-doa nah gitu supaya ulah saling ganggu gitu. Soalnya kan tadi teh ya lain ngeun di sumber mata air bae, lain ngeun di gunung-gunung bae, lamun lain ngeun di gua-gua bae gitu ke penghuni-penghuni makhluk-makhluk nu itu teh. Bahkan di setiap titik ya aya, cuman beda-beda jenis mungkin gitu tah. Urang mah teu nempo ieu gitu, tapi kan urang ngayakinkeun jeung urang kudu percaya gitu bahwa di muka bumi kan pasti komplit gitunya pieuseun alamna gitu. Tapi orang kudu ngajaga supaya batur ngahormatan ka urang ngahormatan ke batur. Kumaha carana ngahormatan? Nya teh ditu ya satacana gawe urang aya doa-doana. Terus diwanci tangange wancina batur misalkan urang kudu istirahat. Wanci magrib walaupun misalkan masih pagawean tacan selesai atau entang misalkan kagok saeutik deui entong gitu. Soalnya geus waktu batur gitu kan. Terus kumaha carana supaya tetap terjaga ieu ituna. Penting ya tadi teh ya ngelestarikeunna seperti kumaha gitu. Masalah eta mah seperti gitu gitunya dipake hukum alamna supaya orang balik gawe sehat, tumbuhanna subur gitu kan. Soalnya lamun orang teu beratitipna misalkan teu dititip-titipkeun bahwa orang ulah saling ganggu kudu sama-sama lancar gitu kan. Jadi engkena hama ge bisa gitunya. Lamun menurut bahasa di dieu mah bisa diusir dititipkeun cik urang teh gitu kan. Mun aya cocowanana misalkan suku 2 suku 3 suku 4 ge pan ulah yang saling ganggu. Mun aya hamana nu ti timur ti kidul ti barat ti kalena ge ulah yang saling ganggu misalkan. Titipkeun ka pribumi di dinya. Walaupun teu kadeuleuk ku urang, tapi bahasa urang kudu dipake. Urang percaya, lain percaya urang ka setan, lain percaya ka jurig istilahna kan. Tapi percaya tetap kanu kagungan urang, kanu ngasuhanan umat sakabeh istilahna kan. Lamun di ditu meureun Gusti Allah teh ngaranna, lamun di dieu meureun Gusti Maha Suci, tetep dasarna beureun hiji. Urang percaya ka eta bahwa sagala ge ciptaanana. Nah, pake urang aturanna gitu. Hukum-hukumna kudu dipake. Itu seperti kitu mun ieu na. Ari di Baduy mah alhamdulillah jana karena kaitanna jeung kepercayaan, percaya istilahna ka luluhur, percaya istilahna ka badi pamali istilahna kan. Lamun cikolo teh magrib mantong gawe bae pamali. Tah lamun urang maksakeun bisa kesambat tuh kan. Bisa istilahna kaganggu tanam-tanamanna gitu kan. Bisa orang istilahna entah nyeri beuteung, nyeri hulu, muriang dan lain-lain istilahna kan. Nah setelah diselusuri naneh teh teu make baturan atau kamu teh enggak pakai baturan, enggak mengikuti gitu kan. Gitu. Jadi kesambat gitu. Jadi itu salah satu larangan. Salah satu larangan enggak boleh dilanggar gitu. Bisa berdampak ke semuanya, bisa ke pribadi. Memang awal ke pribadi. Ya, tadi teh bisa kesambat segala naon. Tapi lamun berlebihan misalkan di gunung ataupun di sumber-sumber mata air, hutan-hutan lindung istilahnya. Lamun tiba-tiba orang dituar pohonna misalkan. Terus sumber mata airna rusak, engke timbullah hukum alam. Gitu kan. Anu bisa ngarugikeun masyarakat kabeh. Bahkan dampakna lamun teu dijaga ka urang Baduy, lain orang Baduy bae. Bisa misalkan ke kabupaten Lebak, provinsi dan lain-lain istilahnya kan. Seperti itu. Jadi masyarakat Baduy eta ngajaga ngelestarikeun lingkungan, lain pikeun masyarakat Baduy bae. Pikeun urang kabehan. Gitu. Jadi lamun kayuna dituar, misalkan aya penghunina, misalkan makhluk-makhluk gaib, makhluk-makhluk halus misalkan. Bisa bae pindah ka imah istilahna kan, ngilu ka imah gitu kan. Karena imah batu dirusakkan gitu. Bisa bae. Terus misalkan aliran sungai disempitkeun atau kumaha, digali kumaha misalkan. Jadi hayang dipapantos segala naon kan gitu. Jadi engke bisa bae imah batu dirusakkan. Secara logika bae, imah urang tanpa pamit istilahna main rusak. Marah teu kan gitu
logikana gitu. Jadi orang kudu dipakai aturanana supaya ulah saling ngarugikeun. Karena memang terkait dengan kebutuhan hidup mah beda-beda versi ya. Tadi teh anu penting tidak pelanggaran dengan hukum adat, tidak pelanggaran istilahnya dengan hukum formal, hukum syara maupun negara, tidak istilahnya saling merugikan sesama gitu kan. Selama ada di jalan positif, jadi pola pikir kita harus diputar buat istilahnya menghidupi keluarga, menghidupi tetangga, membangkitkan istilahnya perekonomian gitu. Walaupun di Baduy itu bukan hasil dari pendidikan secara formal, tapi bukan berarti tidak berpendidikan masyarakat Baduy gitu. Jadi aya tahap pembelajaran anak gitu kan. Jadi kumaha carana mengelola keuangan, kumaha carana istilahnya orang neangan piduiteun istilahnya kan. Bikin ngerasikeun keluarga gitu. Jadi aya anu usaha eta kan multifungsi gitu, loba carana gitu. Aya usaha ikhtiar pikulieun istilahnya kan. Usaha kan ikhtiar gitu. Jadi ada yang usaha istilahna dagang, aya anu usaha istilahna cocok tanam gitu. Macam-macam gitu. Anu nyieun kerajinan be aya gitu. Masalah eta mah gitu. Beda-beda versi ya. Di balik eta gitunya. Kami masih percaya jeung kami masih ngelakukan apabila misalkan aya terjadi longsor ataupun misalkan hujan berlebihan dan lain-lain diselusuri. Nah, gunung mana nu karusakan, lebak mana nu kakotoran, diselusuri terus. Eta akan dampak ke lingkungan. Tadi teh ya bisa lamun halodo kepanjangan gitu kan, terus istilahnya lamun hujan terlalu deras, angin terlalu kencang istilahnya kan. Nah diselusuri ternyata aya gunung anu longsor. Nah kami ritual diselamatan orang Baduy istilahnya ngukus ataupun ngaharapan batu ataupun ngaharapan kayu lain nyembah ka juri ka setan lain. Jadi kumaha carana minta bantuan supaya ieu juri ge setan jaga ieu lingkungan maneh gitu kan. Kurang ngajagana istilahna kayuna ulah main tebang begitu saja. Urang mapatahan lain mapatahan istilahna pada dasarna orang nitipkeun lingkungan orang supaya dijaga ku penghuni setempat gitu. Ulah longsor gitu kan, seperti itu. Kami percaya masih ngelakukan kami. Soalnya lamun teu dijagaan seperti itu istilahna sumber-sumber mata air di selamatan kan aya penghuni juri setan lah kokolot-kokolotna kan gitu. Aya gede-gedena gitu kan. Jadi orang diomongan gitu. Walaupun teu katempo ente misalkan dialog secara langsung, tapi kami percaya, yakin dan kami masih mempergunakan seperti itu. Gitu. Kami ngaturkeun nuhun masalah loba dulur jauh-jauh misalkan nu ngajujuk ka khususna ka ruang lingkup Baduy atanapi dalam rangka mungkin silaturahmi ataupun berwisata gitunya. Jadi cuman di balik eta memang aya sisi positif aya negatif mungkin gitunya. Sisi positifna gitunya. Alhamdulillah dengan ayana perkembangan masyarakat Baduy istilahna dibentuk ke semacam walaupun bukan destinasi wisata termasukna gitu, sabab budaya gitunya. Sabab ka Baduy atau napi silaturahmi lah. Tapi mungkin semakin ramai semakin modern mungkin jadi pada hara yang nyaho ka Baduy itu memang sisi positifnya aya bisa hasil kerajinan kami misalkan di Bareuli istilahnya kan gitu. Jadi eta sisi positif bagi kami gitu sama dengan membantu masyarakat kami gitu kan pengrajin-pengrajin gitu. Nah sisi negatifnya kita pasti aya contoh misalkan pencemaran lingkungan eta anu perlu dijaga. Jadi kami pesen ti kami gitunya ka dulur-dulur anu ti jauh baraya anu ti anggang gitunya.
datang ke Baduy lain tujuan pikeun ngarusak lingkungan ataupun adat jeung budaya anu lain ya istilahna nu aya di Baduy. Jadi justru kami misalkan nitip pesan ulah aya tujuan istilahna ngarusak, ngecemarkeun, bahkan istilah pencitraan dan lain-lain istilahnya kan. Jadi hayu urang jaga ku bebarengan gitu kan. Jadi entong ngandalkeun orang Baduy bae ngajaga lingkungan teh gitu. Hayu urang ngajaga ku bebarengan. Contoh misalkan entong buang sampah sembarangan misalkan. Soalnya sampah-sampah plastik tak anu dampakna gitu nu katempo ku urang sampah-sampah plastik istilahna anu ngandung bahaya gitu nya. Sampah plastik kan bisa bertahun-tahun teu buruk gitu kan. Bahkan ari di dieu kan Medana kan loba pegunungan gitu kan. Jadi lamun istilahna sampah plastik teu dijaga istilahna, main buang begitu saja di pinggir jalan ataupun di mana gitu. Jadi kayak bisa menyebabkan longsor. Gitu. Jadi lamun orang Baduy bae nu ngajagaan dasarna eta kan bising teu kajaga gitu. Jadi hayu urang ku bebarengan. Jaga lestarikeun lingkunganna gitu. Soalna masyarakat Baduy ge itu lain pikeun orang Baduy bae, pikeun urang kabehan gitu. Seperti itu eta pesan-pesan di kami. Terus terkait dengan adatna, kebudayaanna, gitu, keyakinanna, gitu. Berbicara keyakinan tetap yakin mah gitu ka Gusti Nu Maha Suci gitu nya. Lamun ditu ka Gusti Allah jenenganna sarua gitu kan eta kayaknya. Jadi ayana perbedaan pikeun urang hiji. Lain istilahna saling ganggu. Ari masa duduluran mah teu mengenal suku, ras, agama istilahna. Dari macam agama pun dari macam suku pun ya oke lah. Pergaulan mah duduluran gitu. Cuman teu meunang saling usik, teu meunang saling ganggu. Eta pikeun urang ngahijikeun duduluran seperti kumaha. Gitu eta pada boga garisana masing-masing ieu kitu nya. Gitu pada boga garisana masing-masing. Kami moal ngaganggu. Nah, pendatang ge entong ngaganggu gitu kan. Nah, lamun misalkan hanya berkunjung mah silaturahmi nya mangga gitu. Eta pesan-pesan di kami gitu nya. Terus tadi teh ya di kota-kota ge nya, nu di kota-kota di luar, nu lain Baduy. Lamun dijaga, dilestarikeun lingkunganana gitu nya. Insyaallah. Gitu. Jadi bakal terjaga, bakal istilahna ngahirupan ka urang gitu nya. Jadi kudu sadar lingkungan. Lingkungan rek saha anu ngajaga nglestarikeun iwalti anu boga lingkunganna sorangan. Gitu batur mah belum tentu istilahna kan. Belum tentu istilahna mantuan ngajaga anu boga ngajaga lemburna sorangan ge kan bingung gitu kan. Masih loba keneh. Jadi hayu urang jaga lestarikeun. Walaupun di kota-kota gitu. Eta seperti itu pesan-pesan di kami. Gitu.